Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu, dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tafsir surah Al-Mu'minun ayat 112. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Fas'alil adin. Qala illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Saatos dipisahkeun ku Allah, ditentukeun nasib mana anu bakal jadi pemenang, mana anu bakal jadi pecundang, mana anu sukses, mana anu kelemes, mana anu berhasil, mana anu gagal. Munculna para sahabat Nabi diangkat ku Allah Subhanahu wa taala kamuliaanana sabada mendangung berbagai macam derita, utamina isukan di akhirat. Belum juga habis rasa perih, kecewa, terhina sabab zaman nu tadina dihina tiba-tiba berdiri di atas kemuliaan manehna. Kan jama malamun tas ngahina heug salah ngahina eta teh erana di atas era. Maneh ngahina jelema nu eta jelema ternyata leuwih mulia tibatan maneh. Maka begitu apal orang ini lebih mulia, pasti ente ngarasa beuki era. Jadi lamun aya jalma ngahina ka jalma lain, tuluy nu dihina ternyata lebih mulia, maka kekecewaan kahinaan itu lebih. Era urang teh bakal leuwih. Si Agil teh tiap bulanan pami aya bapak-bapak keur nyarande dina tembok dina tihang, masuk ngeunaheun nundutan. Ku si Agil teh bapak-bapak eta sok dicolokan make sedotan aqua ti tukang. Cos. Orajat ngaliuk balotot teh ka si Agil teh. Ku si Agil teh dipolototan deui gitu. Terila teh nyarande deui les deui tunduh gitu. Ku si Agil teh ditojos di tukang. Sampai ujung nama ku saged tadi sentak ta bapak-bapak teh. Ya ai bapak teh erek ngaji naon ka masjid teh. Tawa erek sare. Erek sare mah geus tong teuing ka dieu lah. Kacap-kacap. Aduh eta bapak-bapak eta ceuri. Berjalan waktu 3-4 tahun ke depan si Agil ternyata ditanyakan ku indungna supaya dinas gawat ngahitbah ka pamajikanan. Ieu teh dia teh jeung keluargana. Sumping ka Cisepat, ai pas asup ka masih ihah. Breh bapak-bapak nu sok ditojosan make cocolok naon? Sedotan teh bapak si ihah. Kabayang teh jiga aku masih Agil. Waduh beureum beungeut. Jalma kafir lain mungkul basa tapi jeung perilaku, bahkan teu saeutik sahabat nu ditincak sirahna, digusur awakna, diduruk
ditenggelan, digablogan ku para musyrikin Mekah, karena mereka merasa bahwa itu adalah orang hina. Mereka ini orang pinggiran, mereka ini orang yang tak punya, mereka ini orang sengsara. Begitu datang ke akhirat, jalma nu tadina dihina disangsarakeun ku manehna, ternyata dia lagi tersenyum bahagia di surga, mulia jauh batan manehna. Maka saat itu sudah jadi penyesalan. Erana leuwih lamun di urang, gitu kan? Erana leuwih. Maka ku Allah ditegaskan, humul faizun, tenang, kalian yang dihina hari ini kalian akan mulia di satu waktu. Geus kecewa eta teh bener. Jalma nu dihina ternyata jadi mulia, kecewa teh. Kecewa teh orang. Kecewa. Ditambah deui ku Allah ditaros. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Melalui malaikat-malaikat tanyakeun, sok geus sabaraha poe maneh hirup bareto luhureun bumi. Saat anjeun hirup di bumi jeung anjeun cicing di barjah nepi ka poe ayeuna maneh sabaraha poe? Qalu labisna yauman aw ba'da yaum. Cek maranehana teh kuring teh mun telepat paling sadinten atawa satengah dinten. Kenapa mereka menjawab seperti itu? Syakau fi dalika wastaqsaruhu li'udmi ma hum fih minal azab. Karena mereka tidak mampu konsentrasi. Pikiranana teu bisa difokuskan. Kenapa tidak fokus? Karena terlalu besar beban dan siksaan nu keur dihadapi. Nah, ini jadi pemahaman. Orang itu akan tenang, pikiranana bakal cerdas, otakna bakal hebat, waktuna bakal berkualitas lamun didukung ku pikiran jeung jiwa nu tenang. Lamun jiwa tenang, pikiran tenang, maka waktu akan berkualitas. Hari demi hari akan mengukir prestasi. Tapi lamun ayeuna misalnya jiwana teu tenang, pikiranna teu tenang, maka waktu itu tidak akan produktif. Terbukti tatkala jalma kafir ditaros ku malaikat, anjeun sabaraha poe? Kam labistum, kan ari nu imah teu sare, ai kamari mah urang ngadangu tentang Nabi Uzair maot atau tidur seperti ashabul kahfi. Nya anu sare mah pantes mun ditanya linglung poe teh lain. Sabaraha poe mang sare di dieu? Ah paling sadinten nyaho 308 poe. Kartilah dan naon? Sare hilang akal. Tapi aya jalma anu ditanya sabaraha poe anjeun cicing, ngajawabna linglung teu nyambung. Kenapa? Sabab eta jalma keur katekan liudmi ma hum fihi minal azab. Ketika jiwana tertekan, ketika pikiranana tertekan, maka dia tidak akan bisa memanfaatkan potensi atau pikiran anu aya sabab jiwana ka tekan. Kulantaran bangetna siksaan Allah, ripuna yang harapan mahsyar, maranehan ada jama kafir teu bisa ngitung normal, ceplos jawabanana sabaraha dinten anjeun cicing di bumi, jawabanana paling sapoe atawa satengah poe. Seluruh kejadian di bumi nu baretot cacalakatakan geus eueuh hargaan, jadi ituna paling setengah poe. Ini banyak hikmah di sini. Pertama, hikmah yang harus kita ingat itu adalah belajar punya jiwa tenang. Karena ketika jiwa kita tenang, maka pikiran kita akan terang.
Ketika pikiran kita terang, maka seluruh waktu potensi akan membuat keuntungan. Jalma nu datang ka akhirat ku Allah piwarang di testimoni ka malaikat, tanyakeun malaikat, tuh Abu Jahal, tuh Abu Lahab, orang penghina umat muslim, jalma anu ngahina para sahabat Nabi, jalma nu ngalecehkeun jalma-jalma nu iman. Tanya ku anjeun, kam labistum, sabaraha dinten anjeun cicing di dunya? Labistu yauman aw ba'du yaum, paling sadinten tawa satengah dinten. Kenapa mereka menjawab linglung? Sabab jiwana tertekan ku dahsyatna siksaan anu datang. Dijawab ku malaikat pas alil adin, segera tanya ka anjeun ka tukang hitung. Saha tukang hitung teh? Malaikat Allah anu selalu menghitung dan mencatat segala amal manusia. Eueuh anu kalewat, eueuh nu kapiceun. Hari ini kita semakin diyakinkan dengan berbagai macam teknologi. Jejak digital menjadi ancaman besar bagi orang-orang penjilat atau orang-orang yang suka berbahasa buruk. Jadi gara-gara undang-undang ITE yang hari ini lagi rame-ramena diuruskan gitu. Jadi bumerang, bisa jadi masalah. Karena pembicaraan hari ini yang direkam ini akan menjadi bukti berapa tahun pun ke depan sebagai jejak digital. Jam saanu, poe anu, Anda bicara seperti ini, kita sudah tidak bisa mengelak. Nah ini buktinya. Cek video. Cuman kelemahan anak, video di dunia masih bisa diakalan, masih bisa diedit, masih bisa direkayasa. Tapi ingat, catatan dan video malaikat tidak bisa direkayasa. Mana cek Allah pas alil adin, tuh tanya malaikat tuh tukang hitung, sabaraha poe maneh dibejakeun teh sia teh 60 tahun di dunya teh. Ngan salila 60 tahun teh hulu sia teh teu daek sujud ka pangeran aing. Gitu cek malaikat teh. Sia teh hirup teh 60 tahun di dunya teh ngan saumur 60 tahun mata sia teu pernah ningali Quran. Kakarating polohok gitu. Ampun. Menta balik deui set bebaskeun ku malaikat. Illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Caricing aranjeun teh sakedeung lamun ku anjeun dihitung jeung berbanding cicing anjeun ayeuna. Jadi lamun dunya ku anjeun dipikir-pikir eta teh waktu singkat lamun dibanding nya hareupan akhirat nu tanpa batas. Illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Apa sidtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Apakah kau kira kami menciptakanmu hanya sebatas permainan? Tidak. Karena kalian kami ciptakan illa liya'budun wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Diciptakan untuk beribadah, diciptakan untuk bersyukur, diciptakan untuk memuja dan memuji Allah. Nah, lain keur heureuy. Ulah dianggap kolot urang ngamodalan ka pasantren ngan sakadar asal ngalah napas jeung kiceup. Atuh ai kitu mah cukup di kolong kandang domba ge. Ulah teuing ka pasantren. Ulah dianggap kolot urang nganterkeun urang ka pasantren ngabiayaan urang di pasantren cukup sakadar urang bisa ngarot jeung bisa dahar. Karena untuk itu teu indit ka mana ge bisa. Tapi Anda harus ingat, cek kolot teh
kuring masantenkeun maneh teu ngarah maneh jadi jalma nu boga ilmu. Ada kan tuntutan? Ada. Begitu nanti Anda 10 tahun, 12 tahun, 15 tahun, 30 tahun masantren, bakal banyak orang bertanya, mana ladang masantren? Kade lamun anu nanya kitu ulah ngajawab, nan urusanna ente nanya. No problem. Pak cangangas cengenges. Mereka punya hak. Karena setiap bulan kau punya uang hasil kerja mereka. Karena setiap hari kau jajan keringat mereka. Karena setiap tahap kau lalui adalah perjuangan mereka. Dan ingat, yang tak kalah penting, setiap malam dan pagi Anda bisa tersenyum karena doa-doa mereka. Mereka menunggu anak yang hebat dan luar biasa. Mereka menunggu seorang anak yang bisa membanggakan dan membahagiakan. Mana pantas lamun isukan datang di pasantren ditanya ku kolot menang naon maneh ti pondok. Sangeunahna teh ngajawab Zaim menang selfie. Ya Allah. Ngan kada eknangan awewe teu kudu masantren. Hayang boga pamajikan mah masing cicing di deket got ge menang. Menang naon ente masantren? Alhamdulillah menang pimitohaeun. Teu kudu masantren. Sing nu ulin gebogaeun pimito. Jadi apa yang harus kita pertanggungjawabkan? Yang harus kita lakukan adalah ingat orang tua urang ngadatangkeun nginitkeun urang ka dieu ngamodalan ngabian laabasan lain keur heureuy, tapi dia menggantungkan satu harapan. Keur ngimpi indung bapa urang teh begitu dina keur peureumna ngabayangkeun mun ayeuna kuring eueuh nu ngahargaan, siapa tahu budak balik tas masantren 10-20 tahun jadi jamaah soleh matak mawa kamuliaan. Impian itu masih dalam pikiran mereka. Keur ngimpi kalau turang teh uing mah rumasa teu bisa ngaji boro-boro maca Al-Qur'an Fatihah ge pabelit keneh. Naon nu digantungkeun dina hate kolot sugan anak mah bisaeun maca Al-Qur'an. Begitu ente datang mereka layak bertanya. Pas ditanya ente cangangas, cengenges. Pantas ke mun kolot ngana ke ari sia. Nah uing dianggap heureuy masana ke maneh. Seperti itu kan? Bayangkan. Kan di dunia masih banyak waktu untuk berubah. Tapi ingat, begitu orang kafir datang ke akhirat ditakon ku Allah ngalangkungan malaikat, kam labistum sabaraha poe mana cicing di dunia? Linglung teu nyaho sabaraha poe. Sabab loba teuing hareupaneun pakeuh siksaan. Tuluy deui dipertegas ku malaikat, anjeun diciptakeun ka dunya lain keur ulin. Apa hasitum annama khalaqnakum abasan? Kalau kau sangka hidup dunia ini hanya sebatas permainan, maka Anda tidak akan mengumpulkan bekal untuk kembali. Karena kita tidak akan ingat bahwa semua ini akan kembali ke saha? Ya Allah. Wa annakum ilaina la turjaun. Kedua, efek orang berpikir mau balik ta eta zaman itu bakal ketenangan. Jadi hikmah jang santri naon kan? Lamun santri keur cicing di pasantren teu boga pikiran yen kolot ngamasantrenkeun teh boga harapan, geura ente kajongjonan. Datang ente ka pasantren cukup ente bahagia seri di kobong hareureuy jeung babaturan. Lamun na pikiran maneh kolot teh pangangguran nganterkeun maneh ka pasantren. Teu sugan teh aya kahayang kolot eta mah teu puguh we keur jiga nu ngalindur gitu. Ujuk-ujuk masantren we urang teh gitu. Lamun santri teu ingeteun yen kolotna boga harapan 10 tahun ke depan dari anak yang dipasantrenkeun, maka anak ini tidak akan berkualitas. Kedua, jalma nu moal berkualitas itu orang yang berpikiran dia tidak akan kembali.
Dianggap pesantren rek nepi ka nini-nini. Dianggap pesantren rek nepi ka aki-aki, dianggap di dunia terek salawasna. Maka orang yang berpikir dia tidak akan kembali, dia tidak akan pernah menjadi orang yang berkualitas. Aduh, mundal ya. Fata'alallahul malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Maha suci Allah, pemilik nu teu aya pangeran kecuali anjeunna pemilik aras dan kursi anu mulia. Jadi pikiran eta salah. Lain Allah nu butuh, tapi urang nuker butuh. Lain urang anu keur ngagedekeun, tapi urang nuker dibawa gede. Geura sok pola pikirna dirubah. Lain urang anu bahagia, tapi kolot nu isukan bahagia. Nah ini mudah-mudahan manfaat dari beberapa ayat. Pelajaran khususnya zaman nu ingkar karena bebeneran di alam dunia, mereka menentang hak, mereka mengacuhkan keadilan, hirup sakahayang jeung sakangeunah, kumaha udele dewe, ngahina ka jama-jama mulia payunan Allah. Sampai ayeuna mah di Indonesia bisa dibuktikan, lamun terus berlanjut para ulama dilecehkan, para habaib ditewakan, para orang-orang alim dihinakan, geura lalajuan pamarentah bakal nyungsem. Mereka akan terjatuh dan mereka akan terhinakan. Lalajoan di dunia kesok geus parang siun taringali ku sararea potong ge mah seurina teh. Sok itu bakal terjadi. Lamun ayeuna semena-mena sewenang-wenang terus-terusan menindas kebenaran, ngahinakeun kemuliaan, komo ngahanya ngalecehkeun duriah jeung turunan Rasul, rasakeun teu kudu di akhirat, di dunya geura mah teu kahina. Marukankeun di bumi teh eueuh nu bogaeunana. Gitu. Nah ini jang urang sami supaya kita berbenah dan lebih baik. Pertama kuncina ayat nu pertama, kita harus bisa berhitung berapa kesempatan yang Allah berikan. Kedua, supaya orang berkualitas, waktu yang Allah berikan itu tidak banyak, tapi illa qalilan. Katilu, supaya orang bisa menambah kualitas hidup, ulah disangka Allah nyiptakeun orang pangangguran. Kaopat, lamun orang hayang berkualitas hirup, yakinkan satu saat kita akan kembali kepada Allah. Wallahu a'lam bishawab.